Pariksa heula. Ih, pariksa heula hese pisan. Ih, Aduh, ieu teh kunaon Ibu? Bapak aya naon ieu teh? Iya, Bu Dokter, abdi teh jajak pun lanceuk. Jadi rada stres gara-gara damelna di PHK. Nah, kunaon berarti sakitu nya? Ah, di bumi oge hulang-hulang teu puguh, jejerewetan ka mana-kamana. Tinggal da abi teh isin atuh mah nya gaduh. Pun lanceuk teh jiga kieu. Bapak namina saha, Pak? Aman. Pak Aman. Yuswana sabaraha? 30 tahun. 30 tahun. Pak Aman, bumina di mana? Di Cilengkrang. Di bumi Pak Aman aya ucing teu? Aya. Benar. Nah, ucing Pak Aman, pangambuna sabaraha hiji? Hiji. Ari socana? Dua. Bibirna? Hiji. Ari cepilna? Dua. Sukuna sabaraha hiji? Aya opat. Nah, di bumi Pak Aman, ucingna warnana naon wae? Aya bodas jeung coklat. Nah, terus ucing sorana siga kumaha? Ai ucing aya buluna atau henteu? Bu, abdi kan ditu rek berobat.